alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad ja'at rusul rabbina bil haqqi wa nudu an tilkumul jannah wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun wallahu a'lamu bimuradi wa qalu lan ngucap ya qalulan ngucap ya alladzina amanu indal istiqrari fi manazilihim ing dalem nalikane tetep ing dalem pirang-pirang panggonan alladzina ucap ing labad alhamdulillahilladzi hadana wa anana wallahu alam bimuradi utai jenis puji kutang tuka di Allah kang nuduhkeun ya Allah naigisun sadaya lihadzal amali kadua ikilah iki amal alladzi hadza jazaohu kang utawi ikilah jariyul anhar min tahtihim madkhulil jannah iku jazaohu wa balas hadzal amal wa ma kunna lillah tadi alan warana ana ingsun sadaya iku darepon yen ta oleh pituduh ingsun sadaya laula lamun orana kena ingisun sadaya sapa Allahu zipa jawabu den buang opo jawab laula lidilalati magobla walai kena nudukeun barang kang tetep ing dalam sadurunge laula alaihi ngatas jawab laqad jaat rusul rabbina bil haqqi yakti teman-teman teka apa pirang-pirang utusan pangeran ingsun sadaya kalawan bener wa nudulan den celuki allazinaan satuhune kalakuan mukhaffafah yaiku mukhaffafah ay anahu tegese satuhune kalakuan au mubasyiratun atawa utawi andiku kang nafsiran fil mawadhi'il khamsati dalam pirang-pirang panggonan kang lilimatil kumul jannah utai mangkono surga uristumuha iku den wariskeun sira kabeh ing jannah bima kuntum ta'malun sira kabeh iku migawe sira kabeh kalawan ma ieu mah ngalanjutkeun ayat nu kamari jelema-jelema nu iman ka Allah ditambahan ku beramal soleh nu Allah nyaritakeun bahwa nu iman tur ngamalkeun kana amal soleh Allah janji dengan rahmatna ulaika ashabul jannah surga lain saminggu sabulan satahun ta lain 10 tahun hum fiha khalidun tur ngalaksanakeun amal solehna teu kudu berat-berat la nukallifu nafsan illa asa endek bae ka surga asa dihareup bae ka surga pasti biasa husnuzon urang ana inda zanni abdi bi cak Allah kulama kumaha sangkaan hamba kaula ka kaula sangkaan anak aing mah ka surga aing mah asana ka neraka keun kumaha sangka sia bae nu mantap kajeun teuing teu salat sing gede sangka ai teu isin mah atuh nyana ge boga sangka boga perhitungan ieu nyana ieu boga sangka asal aing digaji atau emang digawe ieu
jelema nu teu digawe di ikan atawa teu digawe di kitu cinglu teu digawe tapi jana boga sangka asa aing digaji ya dek ku galede ge moal ka jelema atuh sangka ge sarua eta Gusti Allah ngomong kos kitu teh ulah disangka lah aing mah bagus sangka bae atuh bagus sangka ge kumaha sangkana lantaran nyana ge boga rarasaan ieu boga rarasaan sakieu haji teh ji kumaha kira-kira ya di ayat ji atuh deuk kumaha deui jang ngaji unggal minggu sanajan di handapeun tangkal Ambon kan salat ja atuh biasa kula mah sanajan tilok tahajud tilok duala temat tuh sakira tambahna doang ka Mekah jang geus ngazakat ja atuh osok anak atuh ja hayang sok dibabagi segala rupa aja perasaan ja atuh ieu mah eta bapae ka surga ja ieu mah eta bagus sama sangkaan gitu kan nu saurang deui Dedi, lu Ded emang bagaimana ini sekarang lagi sakit? Iya, gua lagi sakit. Kira-kira lu kalau sakit ke surga apa neraka? Tahu ya. Saya itu, tapi kalau sangkaan sih pengen ke surga aja. Bagus aja deh. Kata Kiai juga harus bagus sangka. Iya, lu suka sholat? Kagak. Puasa suka lo kalau bulan Ramadan? Ya kagak juga sebenarnya. Lo kerja apa aja itu? Ya sekali-sekali suka mabok juga sih. Ini lo sekarang lagi gimana perasaannya? Mau mati kayaknya gue. Tapi ada nggak perasaan sorga? Sangka sih sorga aja. Iya kepengen mah walaupun begini-begininya Allah maha gopurin. Waduh buka dalil tak budak. Ye jawara ge buka dalil. Tetap di jero hati nama teu biasa dibohongan deuk sangka kumaha ja aing ngadenge di kiai-kiai nu teu salat mah ka neraka 1 juta kali aing boga sangka bagus ge hate leutik nama teu bisa dibohongan sangka teh kumaha aya korena jeung dilalah ka jeung kumaha ge ye kitu mah urang salat sok sok salat atuh sok aing mah ka jeung kumaha ge jawani aing mah lamun tinggalin qada mata ka aing mah subuh mah kodoan melulu aing. Ani aing mah. Tak atuh geus emang sakitu bisana jingan aing mah. Jahes mah anugerah ti Gusti Allah. Jaing ge hudang mah tuh sok berjamaah. Ngan teu hudang-hudang emang nang sa nang Allah pan. Bohongan ku Allah teh dihudangkeun aing. Nyalahakeun ka Allah tolol tah budak. Tapi aing kodo kan. Ye eta aing gede hate. Tetep sorga aing mah. Eta mah deres kos kitu mah. Sebab sholat dah siap moal ka surga jatuh husu atuh selalu husu madak tong lain deui eta mah bagian kiai eta mah bagian aing mah deuk husu di mana salembur aing coba dengekeun husu jeung mal aya atuh lamun hunu kudu nu husu bae maka surga atuh mah tuh surga kosong nya keur ngarobrol bae teh si Unyil jeung si Petruk tetap aing bagus angka itu aing mah sabisa-bisana sakit tetap sia itu husuma je aing kamari kan ngaji di Cilongok cak Allah lain cak kiai cak Allah la nukallifu nafsan illa usaha aing mah sakuran eta doang nu ditenget-tenget ku aing jang ke dalil di harapan Allah besi Allah nanya sia sabaraha tahun hirup 60 Gusti kunaon teu pernah tahajud teu kabawa duha sarwa teka bawa kurang saya sholat dohorang itu maka sholat sunnah tetap teka bawa Gusti abdi mah nu pardu na bae kata husu pancak Gusti la nu kallifu nafsan illa usaha waduh cak Gusti Allah malaikat ya balangkeun ka surga ieu mah nu kieu mah geus segera geus waduh tah batak sakuran teu kudu bade talar ieu bae hiji jangke di hareupeun Allah. Aduh mantap jasa si bae lah nu kallifu nafsan illa usaha geus sakitu talar malah mah rakaat awal rakaat kadua eta bae pake salat maghrib jadi imam deui ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim la nukallifu nafsan illa usaha Allahu akbar rakaat kadua eta deui bae ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim la nukallifu nafsan illa wus'aha Allahu akbar
cak makmum mantep ya. Imam istiqomahkeun ya. Hebat imam ya. Keceritakeun mah jelema nu iman terus beramal soleh memang jelas-jelas asal ikhlas. Ialah Allah ngajanjikeun ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Ketika digiring jelema nu iman tur nu amal soleh dek dikasorgakeun di hareupeun sorga teh aya tangkal kayu gede. Didinya teh aya 2 sumber cairna tina akar dipandian heula ku malaikat didinya teh maksudna ieu nu hiji teh ngaberesan batinna supaya aya ulah aya panyakit-panyakit nu hiji deui ngaberesan zahirna geus zahir jeung batin teh geus diberesihan nu mantak begitu asup ka sorga wa nazana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar datang ka jero sorga geus eueuh panyakitan jero hate teh eueuh ujuban eueuh hikduan eueuh takaburan eueuh sumadan lain sebagainya geus sesenangan we di jero sorga tanpa aya panyakit kan ngeunah jasa urang ge di dunia mun boga babaturan sombong boga babaturan tawadu boga babaturan daek ngabela ka urang boga babaturan teu ngunek-ngunek ngeunaheun jasa urang boga babaturan teh urang perlu motor kuncina aya motorna aya dipake bae urang sia teh bebe jadi batur aing nu ieu mah geus moal nanaon nya nama kajian buku mah ge bahkan aya duit tadinya cokot jang meuli bensin teu bebe deui ngeunaheun jasa motor-motor babaturanna kuncina geus nawel dirinya duit teh jang meuli bensin teh teu bebe jadi jeuh babaturan urang neuk berangkat kadeuleu aya je Samsu di kantongna cokot deui mantep jasa. Oh, dorong mendang sapoe balik deui ka dinya tuh. Bener bae. Cek babaturan teh. Aing geus nyangka motor aing ku sia. Heeh, duit dari cokot ja. Heeh. Aja rokok aing cokot tuh. Ih, bisa sakira teh. Seuri pada eta urang boga babaturan kos kitu mantep jasa. Coba lamun babaturan. Motor aing dibawa ku sateu bebe kahayang aing dan beja atuh siap goblok, siap awal siap. Enggak sah sampai di sini saja. Paneta orang teu ngeunaheun teh boga babaturan kos kitu. Masyaallah, kos urang boga pamajikan hatena bersih ngeunaheun biasa. Urang deuk berangkat teu boga duit, aya duit pamajikan cokot ku urang bahkan aya emasna anting di dinya tah giwang dicokot ku urang dijual. Urang saminggu teu datang teu balik barang datang ka dinya. Neng, kakak nyokot duit kula nya. Heeh. Adi eta eta anting dicokot teh. Cokot di bisi kurang mah. Iya tutuna naon ka tadi nge ti kakak ieu. Ngeunaheun kana hate tis sate urang. Masyaallah, adeuna ge kakak bisa balik keneh sakieu geus alhamdulillah. Kula mah urusan duit, urusan anting segala lah, masa nu penting kakak aya. Masyaallah, tis jasa. Coba neangan di Cikupa kos kitu. Oh. Barang datang ge barang datang. Kokoprak geus kieu-kieu bae. Koprak. Urang ge datang aing lewat mana ieu? Lewat mana ieu? Aing ka hareup apa ka tengah apa ka dapur bingung aing. Nya geus koprak. Imah urang ngabangun urang tapi urang sieun balik coba. Paneta tolol eta urang. Tapi maksakeun maneh. Kakak maling duit kula nya. Heula tuh aing asup ulang. Dasarna. Emang turunan kakak mah teu bees tuh, paman mah bapak turunan pan. Pan bapak urang, bapak kolot urang ka bawa pan eta. Tungtung lama teu beres bae. Emang tolol urang Cikupa mah bloon. Kan panas nu aya urang. Masyaallah kan mentak neangan pamajikan teh nu kos kitu tah. Neng, neng leungit duit lah, leungit duit bola ka ditanya diuk bae heula ka, diuk kalanan. Nginum heula. Duit mah gampang diteangan, Kak. Tapi pan kakak mau leungit ya saya anak-anak sadunya ieu ngan kakak bentukna ngan hiji doang kos kakak doang. Ih, kula mah geus eueuh deui di hate kula ngan kakak doang. Aduh, kan urang ge tiis jasa. Aya atuh ka kamar. Hayu atuh. Aduh, bahasa neangan pamajikan nu tiis, neangan nu tiis nu ulah marah bae ka urang. Masyaallah, cak pamajikan lah kiai ieu bisa bae.
geus katara di hatena kitu bae emangnya nama teu maksud bagus ya hatena maksud bagus tah di dunia mah kos kitu bae tetep boro-boro jeung babaturan boro-boro jeung pren urang dina usaha boro-boro dina politik cacak-cacak jeung pamajikan bae ge teu meunang salah saeutik dunia mah kos kitu tetapi di sorga wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin dicabut ku aing cek Gusti Allah panyakit-panyakit ku aya di jero hate urang boga pamajikan 70 sugan aya kumaha pamajikan teu aya encan tambahan pamajikan urang nu asli encan ditambahan dari tatangga urang nu salakina ka neraka pan eta bagian urang euy nu mantak doakeun bae tah kan eta kan jadi pamajikan urang eta kumaha eta nyana aya panas di sorga moal aya wa nazana ma fi sudurihim min ghillin lain sorga tuh aya keneh panas mah lain sorga di dunia teh urang hayang nyandung boga pamajikan 2-3 maksudna hayang jadi sorga kan abeh ieu kieu hayang jadi sorga boga pamajikan 2-3-4 ternyata jahanam kabeh nyana ge ngana sehatan kanu encan nyandung ulah cak aing ulah emang kunaon pepes hulu sia aing ente pan teu pepes aing geus tanggung pepes aing nya kage kada sehatan ulah coba-coba lamun sia hayang pepes hulu nyandung sia nu aing ieu geus diganti ku batok kalapa ye nyandung kada sehatan hampir kabeh karena itu kabeh sia hayang tentrem imah tangga ulah nyandung geus hiji bae kabeh nu nyandung karitu aya nya lagi nu ngajakan nyandung abeh dicarekan nyana itu ge dicarekan ketika nyana dicarekan nyandung lah ngaranna ge babaturan deukeut akhirnya nyandung kan tah nu kolot nyarekan itu ge sarua kapang ide saya carekan kan sasalaman akur nya mah abeh aya batur doang ai tentrem mah eueuh nu dimaksud hayang boga imah mewah ditendenan di sisina pancuran ditendenan deui cai mancur ditendenan deui taman-taman di samping eta deui boga kendaraan lain hiji 2-3-4 jana nyandung maksudna hayang jadi sorga supaya di dunia teh jadi sorga ternyata teu jadi sorga balik ka imah sieun jalan mana ini imah nyana pamajikan dibiayaan ku jana tapi alabatan Kapolres menghadapi pamajikan teh aduh Kapolres ona mah senyum-senyum imah tutut bae le manyun teu jadi sorga nu mantak ciptakeun imah tangga supaya jadi surgawi ulah hese-hese teu kumaha supaya suasanana nyaman supaya urang ibadah ka Allah mantep eta nu nyandung ibadahna moal beres kajian kumaha ge Allahu Akbar poe ieu aing ka mana balik ye nyana schedule gilir malulu di jero hate mun opat teh mah wah ieu di dieu isu ka mana ye isu ka mana teu kumaha husuna gantung habak di mah kos kitu ye eueuh husu bohong kajian kumaha komo haju aya SMS mah tinu ngora tinu kolot puyeng aing cek dina teh ieu tuh puyeng dijieun ku saha ye heuy teu cek awe akur emangnya mah yang kitu bae panjang ieu mah keur carita di sorga mah eueuh panyakit wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar kacaritakeun mah jelema nu iman jelema nu amal soleh urang kabehan geus aya di sorga ningali sorga nu luar biasa lamun diuji ku amal urang memual kabeuli eta sorga teh lantaran gedong teh ulah dihayalkeun batuna batu cisoka ulah dihayalkeun ieu melesterna make pelesteran urang Garut ulah dihayalkeun ieu sorga teh sorga kos bangunan kelapa gading BSD dan lain sebagainya sorga mah ieu batuna tina emas tina perak
di dia suasana teh panon poe bulan listrik dan lain sebagainya, tapi seluruh cahaya aya hese nyaritakeunana lantaran disebut beureum lain, disebut hejo lain, disebut koneng lain, seluruh cahaya aya tajri mintah tihamul anhar dihandapeun gedong teh cai-cai sing kolocor asli sorga. Ketika kurang ditambah eta cai nyamperkeun tangkal kayu teh akarna lain dihandap tapi di luhur buahna macem-macem, hiji tangkal kayu teh tangkal buah misalnya lain buah doang tapi seluruh bubuahan aya di tangkal buah teh kumaha. Di hiji tangkal teh didinya teh jeruk aya, apel aya, anggur aya, cau aya dan lain sebagainya. Teu kudu dialaku urang teh terekelan ragag urang atuh. Tinggal di tempat di tegal di awet cau ka dieu sia. Cau datang ka urang di dahar ku urang teh geus di dahar, cau jadi deui datang deui ka ditu teu kumaha. Teu ngabeakan maju banget urang per harina berbeda, tambah ganteng, tambah kasep, tambah gelis. Iyalah sorga. Bidadari di sisieun urang teh ketan aya 70. Waduh, nu hepe susuna. Allah. Aduh, Masya Allah, irung mararancung bibir. Aduh, geus hese nyaritakeunana. Nu mantak geus pokona sorga teh lain lalagaan. Bau jengkol, bau peuteuing. Kumaha sarareungit MCK di sorga mah sugan neangan WC urang eueuh. Atuh lain sorga mah sakeneh ngising keneh bae mah. Atuh hese ngising keneh mah pan babauan eueuh di ditu mah. Urang dahar bae nginum bae teh kudu neangan MCK di ditu mah asal kesangan ras beres. Masyaallah, aju kesangna seungit teh. Ya mah bener-bener sorga, penyakit batin eueuh zahir kararasep jeung garelis per hari urang teh makin kasep makin gelis berbeda wajah tatangkalan dan lain sebagainya ge. Oh hese nyaritakeunana kitu keneh sinar-sinar dihandap sing kolocor tajri mintah tihimul anhar geus hese nyaritakeunana bae sorga mah lantaran eta kenikmatan anu hakekin leuwih ketika urang ningali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kumaha ta urang engke ngomongna di ditu ye urang bae heula keur carita. Barang daratang ka be ka sorga beuh pelukan ja ente ge ka sorga. Ujang sia ka sorga. Ka dieu. Wah, pelukan urang kabeh. Wih, itu kiai urang. Wah, pelukan. Bunga-bungahna, aduh, ieu kakarak asup ka sorga kabeh ge kararaget. Masya Allah, cakuan si Abdul Qadir, kade sia ka sorga keneh. Ka sorga sia ge. Akibat taon sia? Maca seh kula di ditu. Sia maca sehna pasti ikhlas ja. Heeh. Awal-awal mah hayang berkat-berkat, bener. Ka dieu geuna mah ikhlas lah cakeun teh. Tah, ka sorga kabeh. Waduh. Geus Kangjeng Nabi aya sahabat aya kabeh parang barang asup ka sorga kumaha ngomongna wa qalu ahli sorga ngomong di sorga alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ieu bahasa ahli sorga. Sadaya puji tantu ka Gusti Allah. Gusti nuhun ka bina-bina luar biasa abdi teh anu Gusti teh parantos duduhkeun ka abdi li hadal amal kana ieu amal nu melalui amal-amal ieu lah abdi bisa ka sorga. Abdi amal teh iman ka Gusti, iman ka Rasul Gusti. Di samping eta abdi teh terus duturkeun syariat anu dikembangkeun ku Rasul Gusti, anu terus diteruskeun ku para ulama-ulama warasatul anbiya. Abdi teh terus ngamalkeun iman melalui syariat-syariat teh. Nah, ieu nu datang ka syariat doang di dieu, nu datang ka tarekat di dieu, nu datang ka hakikat kabeh aya di sorga. Berbagai-bagai tahapan ke di sorga. Nu bersyariat mah ayana di dieu, nu bertarekat mah ayana di dieu, nu berhakikat mah aya di dieu. Kabeh ngan ka sorga tanpa aya ngunek-ngunek. Pan sia mah luhur amat, pan aing mah handap amat, moal aya lantaran geus dicabut panyakit.
nungis dihandap senangku dihandap nak nu di tengah senangku di tengah nak nu di luhur senangku di luhur nak lantaran pada akhir nama engke bisa silih sabah nu aya dihandap nu bersyariatnya bahkan nu bertorekat jabah nu berhakikat engke nyaraba urang ka rasul urang nyaba urang ka Kangjeng Nabi Isa nyaba ka Kangjeng Nabi Musa ka Kangjeng Nabi Harun ka Kangjeng Nabi Yusuf ka Kangjeng Nabi Daud bahkan engke di sorga tepan aya hiburan anu bakal nyanyina Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Wah, lu mantap kurang aya bahasa uluk-uluk Nabi Daud. Suarana, masya Allah, kurang ngadengekeun Kangjeng Nabi Daud di dunia bae ge kapan manuk-manuk ge cara reci di dunia ye. Jelema kabeh ngadengekeun bahasa ngadengekeun suara Kangjeng Nabi Daud mangala lentuk bae kabeh. Sapi munding lamun keur leumpang ngadenge suara Kangjeng Nabi Daud cicing ngeunaheun jasa. Masya Allah. Tapi coba ge sapi keur leumpang ngadenge suara Haji Pendi gegerbegan. Aduh, kebo ge lamun ditanya kumaha sia ngagerbeg galedeg aya kaceuli cak. Tah ieu suara para jasa engke di sorga urang bisa ngadengekeun. Gantengna Kangjeng Nabi Yusuf ngeunahna suara Kangjeng Nabi Daud ngan moal aya nu pangganteng-ganteng nama iwati Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadaya puji tantu ka Gusti Allah nu parantos tuduhkeun ka abdi kana ieu amal ti mimiti iman datang ka beramal soleh abdi ieu teh lain abdi menang Gusti allazi haza jazaa'u nu abdi amr amal teh ieulah babales dayana surga abdi bisa asup ka surga kulantaran sabab di dunia na iman jeung beramal soleh mun lain cacak-cacak Gusti abdi moal kieu wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah abdi sadaya teh moal meunang tuduh mun cacak-cacak gugusi Allah abdi henteu dituduhkeun mata hidayah teh mahal hidayah teh aku Kangjeng Nabi dicaritakeun aya hidayatul khalqi aya hidayatul irsyad aya hidayatul taufik mimiti hidayatul khalqi dibere hidayah sebagai makhluk ketika cicing bae horenganan aing teh aya nu nyieun Gusti Allah anu ngadamel langit bumi katut eusina hidayatul khalqi iman ka Allah bahwa Allah nu nyieun tapi lamun teu dibere hidayatul irsyad mangan sakikituna bae tah ka sorga mah ka sorga ngan lewat neraka heula sebab kakarak hidayatul khalqi ketika geus aya hidayatul khalqi manehana dibere hidayatul irsyad wal bayan hidayah untuk menuju pituduh jeung bayan kepertelaan syariat hayang mondok aing teh nang saha eta hayang mondok nang Allah dipaksakeun ge cak bapana sia mondok bae dibiayaan ku aing ulah nyarit ulah hayangna ulah mikiranna naon pokona sia mah mondok bae teu bere hidayah mah teu betah jeung bunga nang Allah keur cicing bae batur di kamarana eta budak naleut ngaji ka Cilongok ngaji emang ngaji kumaha sih di situ atuh ngaji ngadengkeun diajak ayo ngaji mong aing mesti tanya ku guru aing ditanya hese ternyata bisa ngajawab isin aing ulah ka kitu emang ngajina saurang-saurang lain ngadengkeun oh emang ngadengkeun doang ngadengkeun jauh ge bisa loba nu tangga Ambon ge je coba tuh berangkat jana hidayatul irsyad ngadengekeun oh jaheunya tuh irsyadna aya nu mondokna aya anu sabulan 2 bulan aya sataun aya 5 tahun aya 10 tahun kumaha dibere hidayatul irsyad ku Gusti Allah aya nu datang ka paham amil jurumiyah sorop alfiyah bante kukudul juman terus tafsir undah hadis usul fikih dan lain sebagainya wah hebat sama irsyad ti Gusti Allah teh dan dicalonkeun meureunana engke di lemburna jang naon kitu ngaranna lampu penerang irsyadna hebat nah kuari nu ngaji mingguan nu ngaji unggal peuting di lembur masing-masing irsyad ti Gusti Allah sanajan deukeut ka majelis teh dibere hidayah ku Gusti Allah batur datang ka majelis nya nama indit hidayah teh mahal kunaon sia indit uyang aing majelis ngadeng ngaji malulu batur mah ti jauh datang mata hatena bentaknya nama anu didinya indit nah iya kan itu hidayah nang Allah eta hidayatul irsyad wal bayan yo dititahan balik ya ceng balik atuh sia sia mondok geus 10 tahun engke bah kula mah deuk di pondok bae heulanan moal dibiayaan ku aing kajeun lah deuk sahirup-hirupna jahabi kurang kula mah lain anak abah sia kos kitu atuh
iya hubungan aja abah cenah moal ngabiayaan lain gitu sia wayah kawin umur sia geus 29 tahun ajeun ge nang Allah ge mere ka kula lah deuk kumaha kumaha deuk ngaji baheulana lain gitu ban sia umur 35 tahun ke ditanya anak saha siapa abah-abah kan wisin mah geus kajeun bah kula mah deuk ngaji baheulanan boy mah teger jasa wajib irsak da pohara jasa teu bisa dioget-oget ku mana ku bapana titah balik ke embung mah betah jasa jana di pondok betah jasa ngaji teh nikmat jasa indah jasanya nama lamun geus ngaji datang ke HSS ija eta bae alfiah ge rarikes alfiah datang ke HSS-an bae ku jana bisa mah henteu iya guys aya nu datang ka hidayatul khalqi ngaji mah henteu dibere hidayah tapi imannya na ka Allah aya nu dibere hidayatul irsyad datang ka ngaji datang ka bisa Allah tak urusanana terakhir hidayatut taufik mahal jasa aya anu bisa ngaji tapi teu ngamalkeun teu dibere hidayatut taufik nah teh saeutik ustad anu henteu salat ustad mah ustad tapi salat teu salat nyana hayang naik ti ustad ka kiai tapi teu salat belum teu tapi aya bahaya teh ustad ukos kitu teu dibere taufik dicabut taufikna nah ieu mahal ieu hidayatut taufik keur mah bisa ngaji ngamalkeunana daek hidayatut taufik lamun geus dibere daek ngamal lain sakadar nu fardu jeung nu sunnah terus jangan ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah datang ka nyai-nyayan hatena hidayatut taufikna dibere bagian ku Allah luhur jasa sehingga diangkat jadi sholihin diangkat jadi wali diangkat jadi kutub pohara jasa tambah hidayatut taufikna nah nu matak hidayah teh tilu hidayatul khalqi hidayatul irsyad wal bayan hidayatut taufik nah iyalah ulaika ashabul jannah nu nazana ma fi sudurihim min gil di akhirat asup ka sorga nyana ngomongna beu alhamdulillah Gusti Allah teh mere petuduh ka abdi sadaya sehingga iman jeung amal soleh nu tadina dibere hidayah ku Gusti Allah sehingga dibere sorga deh laula an hadanallah wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah cacak-cacak teh dibere hidayah ku Gusti Allah atuh kaula teh meunang moal meunang hidayah geus ulah diaku hidayatul khalqi nang Allah hidayatul irsyad nang Allah hidayatul taufik nang Allah di tengah-tengah kristenisasi anu luar biasa justru di Amerika loba nu asup Islam dibere hidayatul khalqi ku Gusti Allah di tengah-tengah berjuang supaya jadi Yahudi jadi Kristen di Inggris loba nu asup Islam di Belanda loba nu asup Islam nang saha eta nyulusupkeun hidayah ka jero hate teu puguh teu karo pemimpin Kristen paus bisa asup Islam eta mah mahal hidayah masyaallah sulusup asup lantaran geus boga bagian kapan di dituna tempat di sorgana nu mantak laqad jaat rasul rabbina bil haqq nyata jelas geus datang rasul rabbina rasul urang sadaya bil haqqi kalawan bener deh baheula ajakan-ajakan rasul teh bener ternyata nu di zaman Kangjeng Rasul mah nyaksian Kangjeng Nabi dakwahna setelah Kangjeng Nabi teh aya diteruskeun ku para sahabat sarua nyana ge ngomong jelas nyata Rasul teh mawa bener melalui sahabat begitu zaman tabiin di akhirat ngomong jelas nyata Rasul teh bawa bener melalui lisan tabiin terus kabelah dina melalui lisan-lisan ulama aing sok kadengikeun dina maulidan dina rajaban dina haulan ternyata bener Rasul aing teh nyata jasa Rasul bener mawa hak melalui lisan-lisan para ulama nu mantak wa nudu diceluk antil kumul jannatu uristumuha wahai ahli-ahli surga tilkumul jannatu sorga uristumuha nu maneh diwaris tah sorga ieu teh bima kuntum ta'malun ku sebab anjeun boga pagawean di dunia iman jeung amal soleh tuh
surga jang maneh. Masya Allah di Masar urang teh melalui bendera-bendera didinya aya bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sidna Abu Bakar dibere bendera Siddiq, Sidna Umar diberes bendera Al-Faruq, bendera kitu Sidna Ali bendera jihad fisabilillah, bendera Sidna Utsman bendera zuhud, terus bendera Sidna Hamzah, bendera ulama-ulama para wali-wali Allah. Lantaran satu bendera diharap Kangjeng Nabi kadieuna wali-wali Allah bendera. Nah memeh berangkat ke surga Allah nitah ka malaikat nudu geragrokeun antilkumul jannatu ya urang geus siap di bawah bendera antilkumul jannatu surga tu surga urang geus siap. Wah dek diberangkatkeun Masya Allah melalui kapilah-kapilah kontingen percis urang kos dek musabaqah kontingen Jakarta, wah kontingen Tangerang, wah mun dijidah teh amat make bendera pan urang deka mobil masing-masing. Wah kontingen mobil satu naik urang lembur atuh pabelit pabelit biasa geus besi tinggalin bae padahal mah datang ka jero dihitungan deui nyangel pan hitungan urang Arab teu pati bisa ngitung. Wahid itten talata arba'a khamsa sitta sab'a samania tisa asyara 11 12 balik deui wahid itten talata heuy cek urang ge geus tadi geus dihitung la idlis kullu wahid itten talata arba'a geus datang ka dia aya nu ngomong deh uskut balik deh angel urang Arab begonya ada tuh bisa ngitungnya nama tuh bisa ngitung bantuan ke orang ada 1 2 3 4 la bas anta ijlis nyana deh bae wahid itsnain thalatha arba'a khamsa sitta sab'a thamaniya asyara tisa asyara ada asar balik dari baik mal berangkat di pasar orang Arab aduh pasar eta na ku kasieun hati-hati sebab eueuh hiji nyana ditangkep gas cek jana aing mah moal dihareup heula di tukang aing mimitiana di tukang wahid ieu teh dalah atuh kitu-kitu kayane jadi mobil ieu orang ieu kontingen 2, kontingen 3 ieu ge sarua urang zumara siqal ladzina taqaw ilal jannati zumara masyaallah hatta idza ja'uha wa futiyat abwabuha qala lahum salamun alaikum tibtum ya Allah ya Rabbi ngeunaheun jasa salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin ke dina surat Zumar ieu di dieu tilkumul jannah cek malaikat tuh surga Gus ka dulu ngemprai urang saya lompat bae wah keulas noraga jon teu sia tilkumul jannah cek malaikat uristumuha anu ieu surga diwariskeun jang maneh sakumaha bapak ulang paeh bae menang warisan urang bima kuntum ta'malun cak malaikat ku sebab maneh beramal soleh di dunia iman beramal soleh urang di masar keneh geus tararis tilkumul jannah cak malaikat tuh dah medulu kabeh urang woi bendera Golkaran hiji uristumuha ieulah diwariskeun jang maneh surga ku sebab naon bima kuntum ta'malun ku sebab maneh di dunia beramal iman amal saleh geus tarariis urang aya pemimpin urang kan dihareup geus moal selempang ieu mah lantaran ieu kontingen teh geus puguh benderana ya Allah ya Rabbi emang kumaha kitu ieu make bahasa uristumuha kieu nu mantak make bahasa uristumuha na ahlal jannati yurisunna manazil ahlin nar
Sayana ahli sorga teh ngawaris tempat-tempat ahli neraka sebab cek Kangjeng Nabi laisa min kafirin wala mu'minin illa walahu fil jannah wan nar manzil. Teu aya hiji mukmin hiji kafir eta teh ngabogaan tempat di sorga jeung di neraka. Urang kabehan geus boga tempat di sorga aya di neraka aya. Kafir boga tempat di sorga aya di neraka aya. Jadi geus dicadangkeun jang balik urang mun ka neraka eta mun ka sorga itu. Ya Allah. Rarempan ya urang. Geus boga jadi urang ku ari blok-blok na geus jelas, cek na geus jelas di itu, kelurahan na geus jelas, RT na geus jelas di dieu. Presiden nama malaikat malik di dieu. Jadi urang geus boga tempat horenganan di neraka jang pambalikan urang kabehan. Di sorga kitu keneh geus boga tempat kabeh mukmin jeung kafir teh geus baruga tempat. Nah jadi saurang-saurangna boga tempat dua di sorga boga di neraka boga. Fa idza dakhala ahlul jannah al jannata wa ahlun nar an nar, di mana-mana asup ahli sorga ka sorga ahli neraka ka neraka. Nah ahli sorga geus di sorga ahli neraka geus di neraka. Akhirat jarana bakar rupiatil jannah lihan linnar, diangkatkeun sorga ka ahli neraka, ditembongkeun sorga diangkat ku Gusti Allah. Di neraka keur ngojay ge kabeh kararieun neuleuh sorga. Nuker nginum susu, nuker muka susu. Maksudnya susu SGM sia mah ka mana bae. Tuh, sablon sia mah. Nuker ngadahar saos, segala ngadahar bubuahan dan lain sebagainya. Indah jasa keur alalay cerak katembong ku ahli neraka atuh panazaru ila manazilihim fiha, nyana neuleuh tempat-tempat nyana nu aya di sorga. Lantaran nyana ge pan geus dibejaan tuh tempat sia nu di sorga teh itu nu mantap nyana neuleuh. Tah dibejakeun ku malaikat, hadzihi manazilukum law amiltum bi taatillah. Ditembongkeun soteh ta ieu tempat maneh mun cacak-cacak maneh iman terus beramal soleh tah tempat sia eta. Pan nyeri jasa kana hate. Nyeri jasa. Percis kos urang kawin aju teu nurut ka kolot urang ngajak kawin nang kahayang urang nya beke nya jore jol be aya nya putih semampai jangkung masyaallah dibejakeun ka anak urang tah pilihan abah nu jang sia teh mun sia daek mah ambobah ulah ambobah sia mawat maneh kudu geus bari mah kekepan bae tas hideung. Pongan sia teu nurut ka aing. Aing abah tuh geus jadiakeun ka eta anu jang sia teh. Kumaha bah lamun kuari ganti ojol teu bisa. Mesti kawin batur atuh. Sia mah sok macem-macem bae. Geus nikmati ku sia hideung. Tinggal nyana bae ngapan kaduhung amat aing teu nurut ka kolot kaduhung amat aing teu nurut ka kolot. Takkan eta cerita dunia. Ya ge hadhihi manasilukum law amiltu. Hei kafir. Ya tah tempat maneh tah kadeuleuh ku sia. Geus disiapkeun baheula teh jang maneh mun maneh iman, tur maneh baramal sore tah eta tempat sia. Oh hanyu-hanyu ngana kikieuan. Atuh kami ka dieu weh nonsen. Weh malaikat jeung nonsen. Tidak ada tuh cek malaikat. Sumayuqalu ya ahlal jannah ka ahli sorga rizqhum bima kuntum ta'malun. Kuari mah lantaran ieu tempat nu bogana di neraka maka warislah ku maneh tah nu baheula jang si Bill Clinton, nu baheula jang si George Bush, nu baheula jang si Cat Eye ucing teh batu. Tah nyana lantaran ka neraka si Cat Eye kuari mah ieu tempat kosong eusian kumaha. Wow atuh geus kikieuan we Haji Pendi di surga. Lain Haji Pendi ieu. Geus pede bae nya. Tah sarua teh ge urang nu urang
geus pugu aya ieu tah nu batur ka neraka jang urang deui kaju tempat urang nu di neraka teh ditembongkeun deui Kiai tah nu tah heula teh atuh neraka tempat kiai lantaran kiai ku ari ka sorga tah itu neraka wariskeun habak sarodo los tah los jang sabae sapamenang urang kitu kabehan los cenah ieu mah deusian ku artis sabodo geus ieu mah tah surat-suratna BPKB na kabeh tah bikeun wabeh kabeh dibikeun ka malaikat balik los tah geus teu hayang-hayang teuing aing mah kos kitu enggak susuratanna nanggeus kabeh panai ieu mah sabah AJB segala non kan kudu aya gitu kan surat-surat geus menjadi persulit tiba tanda tangan langsung ye atuh upah tanda tangan mana sia bikeun ka ahli neraka tempat urang nu di neraka kosong lantaran urang na ka sorga bikeun ka kafir tempat kafir nu tadina jang nyana mun nyana iman lantaran nyana kafir kosong bikeun ka urang nu mancak ieulah bahasana tilkumul jannah tu sorga uristumuha nu mane diwariskeun sorga nu mane mah jelas aya nu kafir nu tadina tempat nyana mun nyana ka sorga kuari jeung maneh bima kuntum ta'malun lantaran maneh baheula iman tur beramal soleh bentak kurang iman mah geus aya tinggal amal soleh teh kan butuh ilmu ngaji dina ngaji nage kan kudu ikhlas kudu nyaho wudu jeung rukunna syaratna salat rukunna jeung syaratna haji puasa dan lain sebagainya abeh naon abeh beramal solehna mantep sesuai jeung syariat kabelah dituna sesuai jeung thariqah abeh bener-bener Allahu Akbar Allah Maha Agung keagungan Allah kadeulu ieulah amal soleh nu mantak urang mah kuari dibere taufikul irsyad di samping taufikul khalqi urang dibere taufikul irsyad daek ngaji padahal mah di imah riweuh jasa jang ngawarung gitu kan nya urusan tapi lah aing deuk ngaji bae lah geus kajian tah tinggalkeun diomean ge jak aing moal bakal untung mun untung mah aing moal ngaji ieu ge tolol aya tungtungan kos kitu bae tah aja kunaon lieu teu dagang poe minggu lah dagang ge rugi malulu mun untung moal ngaji aing ge aduh zaman teu beres kos kitu tah malaikat ge nganyatet da setengah hate budak ngaji beneran tah teu sia nah ieu keur carita uristumuha tak dijelaskan kok bisa diwaris pan waris bang eta mah meureunanan mun aya nu maot horenganan kos kitu tadina setiap jelema boga tempat jang pengbalikan di neraka aya di sorga aya ketika urang ka sorga maka tempat urang nu di neraka wariskeun ka kafir los jang sia ketika kitu kafir ka neraka lantaran teu iman tempat kosong jang urang jadi setiap anu asup ka sorga ngabogaan dua tempat hiji nu asli dua warisan di para kafirin alhamdulillahirabbil alamin nu mantap ulah aya paksa-paksaan la ikul hafidin teu aya paksaan dina agama ulah maksa urang ka Buddha ka Konghucu ka Kristen ka Buddha je nyana daekeun atuh alhamdulillah nyana teu daekeun jatuh kege diwaris ku urang tuh sia jadi nyahopan kuari bener tuh enggak cak orang antepkeun Kristen Katolik kena ambalaya di neraka enggak atawa kajen teh urang ka neraka ge kan tempatna geus ku kafir tah begitu urang di ka neraka keun mana tempat aing cek malaikat balik kayak udah tidak ada tempat ini udah ke surga aja ya boleh deh Masya Allah tinggal engke ngegro ahli sorga ka ahli neraka wanada ashabul jannah beki rame bayi Masya Allah wallahu alam